Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu tentang fadilah atau keutamaan berbuat baik kepada kedua orang tua. Kasauran Kangjeng Nabi, barang siapa yang berbuat baik mambarra walidayhi terhadap kedua orang tuanya, sahajalma anu nyieun kahadean kanu jadi indung bapana mambarra walidayhi, maka tubalahu wa zadallahu fi umrihi, maka kebahagiaan baginya. Jadi cek Kangjeng Nabi, sing sahajalma anu nyieun kahadean kanu jadi indung bapa, maka dijamin berdasarkan hadis Rasul ieu eta jalma bakal menang kabagjaan, kebahagiaan itu di dua tempat, fi daroin, di dunia jeung di akhir. Jadi anak yang berbakti berbuat baik kepada kedua orang tua berdasarkan hadis Rasul ieu di dunia na bakal bagja, di akhirat nage bagja, sabab jadi bakal jadi ahli surga, ahlina surga. Lamun nyieun kahadean kitu sote kasaha ka orang tua. Ari nyieun kahadean teh loba carana, bisa jadi dengan perbuatan. Nya mere naon ka kolot bebas. Rek mere harta, rek mere naon we bebas semua urang. Berdasarkan mastaqana, berdasarkan kemampuan kita masing-masing. Urang mah abi mah jalmi beunghar. Rek ngaumrohkeun, ngahajikeun, mang nyieunkeun imah, mang beulikeun sawah, wah segala rupa difasilitasi kehidupannya, diberikan makanannya 4 sehat 5 sempurna. Kalau teh ku abi mah gering, dibawa ke dokter, bahkan dipangnyewakeun dokter pribadi. Wah, halus gitu. Abi mah teu boga harta mah, tapi boga tanaga. Itunya ada maklum abi mah binaragawan, tanaga gede. Kolot keur kuliah babantu ngalah naon ngangkutan batu, ngangkutan semen. Kolot geus teu bisa leumpang, geus setruk pangakodkeun, dibawa ka WC dipangku. Eta bisa. Kita berbuat baik kan jadi indung eta ku perbuatan atau ku pagawean atau ku caritaan. Nyarita ka indung bapa qaulan karima dengan ucapan yang mulia, lembut, sopan santun, lemah lembut, ramah. Nyarita ka kolot teh rendah, teu tinggi nada suarana. Eta teh berbuat baik kan jadi indung bapa. Komo kan urang mah ayeuna ari mere harta mah bimanaeun, justru urang menta ti saha? Di orang tuh. Maka perbuatan baik yang bisa kita lakukan, yang mungkin bisa kita lakukan untuk saat ini dengan status kita yang masih pelajar atau santri, maka berbuat baik dengan caritaan urang kade, ulah sentak sengor, ulah tarik teuing alabatan caritaan kolot, ulah nyarekan, ulah ngabentak, ulah. Itunya kan dina Al-Qur'an ge, wala taqul lahuma uffi. Tidak boleh mengatakan nyebutkeun hungkul ge ulah. Dilarang ku Allah. Ari dilarang teh al aslu fil amr al aslu fin nahyi ditahrim. Asal dari sebuah larangan itu menunjukkan sesuatu yang haram. Berarti ulah ka kolot teh. Atuma, atupa, nah ulah gitu. Itunya komo bari nyarekan mah nyi pangalakeun cai yang geus usum ngomong cai mah. Nyi pang naonkeun? Pangmeserkeun masako atuh mah kagok ieu resep keneh tah ulah gitu. Muhun mah mangga ngan ieu sakedapnya abi nonton lah ieu pami wios teu, pami diizinan abi bade nonton lah sakedap, pami teu diwidian abi bade langsung angkat. Tong nonton heula ieu kaburu asa. So ini lamun sok atuh aing nonton lah masa gedeung geus nonton langsung initnya kakara kitu mah diizinan berarti. Jadi berbuat baik kepada kedua orang tua itu bisa dengan apapun sesuai dengan kemampuan orang masing-masing. Urang teh kolot urang teh bungaheun, lamun budakna getol ngaji, getol sakola, getol ibadah, maka lakukan itu. Dengan cara itu maka itu bisa menjadi sebuah birrul walidain, sebuah perbuatan baik kita kepada kedua orang tua. Resep nanti inung bapak abi mah lamun isuk-isuk teh geus pangnyapukeun, panggegerokeun, pangepelkeun, lakukan itu. Itunya minimal saminggu sakali. Pas gitu. Ulah di imah teh siga kapal pecah. Ya. Awas. Kemudian eta berbuat baik kepada kedua orang tua bisa dengan apapun, dengan cara apapun, mastaqana sesuai dengan kemampuan kita masing-masing.
Kemudian yang disebut orang tua teh nu kumaha? Apakah yang melahirkan kita? Ada orang tua teh loba kategorina, ada orang tua biologis teh orang tua yang melahirkan kita, yang darahnya mengalir di tubuh kita. Atau orang tua biologis, kita harus berbuat baik kepada mereka. Aya dia orang tua sosiologis, sebagian orang aya nu boga orang tua sosiologis, yaitu orang tua yang tidak melahirkan, darahnya tidak mengalir di tubuh kita, tapi dia yang mengurusi kita, mendidik kita dan membesarkan kita. Misalnya orang diangkat ku Pak Jokowi. Ya. Oh diangkat dibuatkeun. Ya. Awas, misalnya orang diangkat, dia diangkat salah seorang, misalnya ku dulurna usaha diangkat atau diasuh atau diurus lah, tong diangkat pegaya, teuing diadopsi mah. Diurus we usaha gitu. Maka memang secara biologis eta jelema teh atau eta kolot teh lain inung bapak orang secara biologis. Darah yang mengalir di tubuh kita. Itunya bukan yang melahirkan kita. Tapi secara sosiologis dia yang mengurusi kita, membesarkan kita, bahkan anu mere duit ka urang, anu ngajajanan urang, anu ngabajuan urang. Tah urang ge punya kewajiban sama, harus berbuat baik kepada orang tua meskipun orang tua itu adalah orang tua sosiologis. Ngartos? Jadi ulah kieu, bae mereka ieu mah da teu ngalahirkeun urang ieu. Da ieu mah da teu sadarah daging ieu jeung urang, da urang mah pira oge diangkat, pira oge diadopsi, pira oge diasuh. Nah, eta teh salah. Atawa sebalikna, bae we urang mah ka inung bapak urang mah naon ngabantah oge da naon, da eta mah ngan ngalahirkeun urang hungkul, da urang mah digedekeun mah ku ieu ya, ku ibu ieu, ku bapak ieu, da eta mah urang dilahirkeun hungkul, geus dilahirkeun mah ditelantarkeun, dibikeun ka mana misalnya teh kitu. Padahal kedua-duanya harus berbuat baik. Orang tua biologis yang melahirkan kita, maka kita harus berbuat baik. Orang tua sosiologis yang mengurusi dan membesarkan kita, kita pula harus berbuat baik sesuai kemampuan orang masing. Ngerti? Awas, Repi bisa aya nu ngangkat. Oh, pangeran Inggris ngangkat Repi. Jadi, awas, barang siapa yang berbuat baik kepada kedua orang tua dengan apapun, dengan cara apapun berbuat baiknya, orang tuanya mau orang tua biologis, mau orang tua sosio, dua-duanya harus kita berbuat baik. Awas. Maka akibat baiknya apa? Cek Rasul dina hadits, ubalahu wa zadallahu fi umrihi. Allah akan memberikan kebahagiaan baginya, bahagia eta jalma di dunia jeung di akhirat. Akhiratna sebab melaksanakan perintah saha Allah wa bil walidaini ihsan. Itu perintah Allah, dan kepada kedua orang tua kalian harus berbuat baik. Maka ketika seorang anak melaksanakan perbuatan baik kepada kedua orang tuanya, berarti melaksanakan perintah Allah, dan bagi orang yang melaksanakan perintah Allah tentu saja kebahagiaan dan di dunia jeung di akhir. Dengekeun ya. Sakabeh dosa urang ku Allah siksaanana ditangguhkan. Maksudnya ditangguhkan teh akan Allah berikan siksaannya nanti di mana? Di akhirat. Lamun orang di dunia teu kaburu naon? Oh, kaburu taubat. Tapi lamun orang di dunia kaburu taubat dengan sungguh-sungguh, maka di akhirat tidak akan ada siksaan. Misalnya yang padil resep maling, punya hobi. Nah, itu kan dosa. Maka siksaan aku Allah akan ditangguhkan. Itu ditangguhkan siksaan Allah, siksa dari Allah akan Allah tangguhkan di akhirat. Sebelum lamun manehna di dunia bertaubat Allah ampuni, insyaallah siksaannya tidak akan Allah berikan di akhirat karena sudah bertaubat, sudah Allah ampuni. Tapi dosa uququl walidain, menyakiti atau mendurhakai kedua orang tua, siksaannya tidak haknya akan Allah berikan di akhirat, tapi di dunia keneh wae ge ku Allah geus bakal dibikeun siksaanna ka budak anu durhaka, anu jadi kolot. Tak loba kolot anu kitu. Keur budakna manehna teh ka kolotna teh tidak perhatian, menelantarkan. Kita jaga manehna geus kolot, tuluy boga budak, disiksa ku Allah, akan diberikan anak yang lebih durhaka daripada manehna baheula ka kolot. Sok anu kitu, amin nang mangihan kejadian kitu, loba nu curhat jang abi mah anu beureun ieu teh nya balasan abi baheula ka kolot anu sok anu nyarita kitu. Jadi membuktikan bahwa benar bahwa dosa
menyakiti kedua orang tua, mendurhakai kedua orang tua, tidak hanya akan Allah berikan nanti di akhirat, tapi di dunia keneh ge ku Allah geus bakal dibikeun. Lamun urang teu giru-giru tobat minta hampura ka Allah jeung ka indung ba. Takade dia kakolot wani suntak sengor utah kita wani ngabantah wani segala rupa. Allah di dunia keneh bakal dibere siksaanana. Bisa jadi kita terlahir anakna 10 kali lipat lebih bandel daripada itu. Gitu. Urang teh misalna keur budak kakolot teh harese dititah ieu hese harese dititah ieu hese segala rupa hese. Maka kayak ku Allah masih di dunia keneh urang bakal dibere siksaanana. Bisa jadi diberikan anak, untuk anak diberi incu, anu hese kita segala rupa hese na 10 kali lipat alabatan urang baheula. Hal kitu, takade jangan sekali-kali berbuat buruk kepada kedua orang tuh. Atos. Wasilun berbuat baik tubalahu, ketika berbuat baik bahagialah ia. Wazada Allahu fi umrihi, dan Allah akan mempertambah Allah akan menambah umurnya. Allah bakal manyangkeun ka umur jalma anu nyieun kahadian ka indung ba. Ari pertambahan umur teh ieu teh aya 2 pendapat, aya 2 qaul. Nu kahiji pertambahan umur teh orang mah aya umurna mangger teh pira teh ku Allah mah dicawiskeun umurna teh dalam dunia teh 70 tahun, pas 70 tahun maot. Tapi meskipun dia sudah meninggal dunia, dia akan tetap dikenang sebagai anak yang berbuat baik kepada kedua orang tua. Jadi bertambah umur tadi maksudnya meskipun orangnya sudah tidak ada, tapi namanya selalu dikenang karena kebaikannya kepada kedua orang tua. Atau anu kadua, bertambah umur teh menurut pendapat anu kadua nyata Allah memang benar-benar menambah umurnya. Asalna ieu teh dibere umur ku Allah 70 tahun dicatatkeunana teh. Lalu kemudian Allah rubah karena kebaikannya kepada kedua orang tua jadi 75. Jadi 80. Atuh kitu mengarubah takdir bae dah. Allah nu ngarubah takdirna ge. Memang Allah tuh bisa ngarubah kitu-kitu acan. Bisa Allah mau mengubah apapun. Sia teh asalna mah umurna teh 70 tahun. Ku Allah bisa dijadikeun 80 80. Atuh kitu mengarubah takdir bae dan ngarubah takdirna ge saha? Allah. Punya Allah memudah segala sesuatu. Atuh keluar tina takdir Allah, teu keluar tina takdir Allah, hanya berpindah dari takdir Allah yang satu kepada takdir Allah yang lain. Kabehana ge masih aya dina takdir saha. Ngerti?